Aduh ma, aduh bapak, batin abdi karena langsa, emut baik ka anjeuna, padahal lain sasaha. Hate aya rasa rugi, pamit jumpa sehari. Du Gusti Nu Maha Suci, kunaha yeuh hate abdi. Pami Gusti ngawarisan abdi ku eta parawan. Mugi Gusti ngawidian keur abdi jalin hubungan. Hate kacida bungahna, muningal senyum anjeuna. Bungahna menikah cida, bagaikan di bere dunia. Abdi cinta ke anjeuna, cinta nu luar biasa. Mugi ieu sing karasa dina manahna anjeuna. Sangkan jadi kabagyaan keur pikeun abdi duaan. Sangkan kengeng kalanggengan, nepi kana pelaminan.